Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Hadirin yang dimuliakan Allah, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa tidak ada kesempatan yang paling berharga yang sudah diberikan oleh Allah kepada kita, yaitu kita menyempatkan untuk selalu beramal soleh. Setiap hari kita disibukkan dengan berbagai aktivitas, tetapi peluang-peluang amal soleh yang selalu ada di hadapan kita itu seringkali kita abaikan karena kita selalu berpikir bahwa bekerja pun adalah ibadah. Tapi kalau orang terus bekerja tanpa dia menyempatkan otaknya untuk berpikir tentang ayat-ayat Allah, maka dia akan kelelahan. Akhirnya nutrisi kebatinan itu menjadi kosong, dan akhirnya di akhir hidupnya dia tidak mendapatkan keindahan. Endingnya menjadi ribet, ending hidupnya menjadi rumit, karena seringkali ada narasi saya sibuk juga ibadah. Tetapi harus dibedakan, Bu. Sibuk dengan narasi ibadah itu belum tentu itu ada kemungkinan itu untuk menutupi kekurangannya. Makanya dengan demikian kesempatan yang Allah berikan kepada kita, mudah-mudahan nutrisi batin kita selalu diisi walaupun hanya bertemu 1 minggu sekali. Walaupun mungkin ada yang hanya sempat 1 bulan sekali, walaupun hanya yang ada sempat 2 bulan sekali, tetapi ibu-ibu, bapak-bapak selalu hadir untuk menjadi yang terbaik. Saya selalu berdoa begini kepada Allah, lamun ningali jamaah anu ngalit pangajian, sok hayo ngadoa ka Allah teh, ya Allah cing paranjang yiswana, cing sarehat. Karena apa? Karena dengan jasa mereka yang ada kemauan untuk menuntut ilmu-Mu, agama ini akan selalu ada di muka bumi. Karena dunia tidak butuh orang-orang yang tidak mau meneliti atau yang tidak mau belajar agama, tidak. Anu yang diajar agama mah ngagelak, Pak. Ya. Tapi dunia butuh orang-orang yang spesial. Siapa yang akan menjaga ilmu-ilmu Allah kecuali orang-orang yang semangat menuntut ilmu. Mudah-mudahan doa ini saya sampaikan kepada jamaah, ada yang diijabah oleh Allah. Ibu, bapak panjang yuswa, sehat walafiat. Hadirin yang dimuliakan Allah, hari ini kita belajar tentang apabila hidup tidak indah. Nyaduka naon pokona mah eusinanya, urang terangkeun we heula. Saya membawa uang kertas ini, ya. Kertas uang ini fisiknya lemah, Pak. Dia lembek tinggalnya di kieu-kieu sakapeung komo duitna nu leutik ku urang teh sakapeung di kieu we teh khusus spesial keur ngasupkeun kana kenceleng. Da ari nu baradag mah, Pak, da moal diasupkeun kana kenceleng dibawana ge ka mall. Nya, anu kana kenceleng mah hiji anu gambar monyet. Ya. Anu kadua nu gambarna teh teu pararuguh geus lecak. Tapi begitu ada lembaran-lembaran dolar, begitu ada lembaran-lembaran yang kuning ataupun yang merah, itu saya kira kita jaga. Kenapa? Sabab lamun erek balanya ka mall era lamun duitna lecak. Rek kana kenceleng makeun bae. Nepikeun ka dirikeskeun kieu, engke teh capek anu muka kenceleng. Nepikeun ka panitia teh ngoprot kesang milang, lain milangna nu pokona mah naon eta meresan duit rarisak kabehanana. Ya. Filosofinya begini. Fisik uang ini lemah. Dan terkadang muka ataupun wajah uang ini tidak menarik, Bu. Malahan geulis jeung kasep keneh beungeut urang. Tibatan beungeut nu aya dina duit ieu.
Tetapi Bapak Ibu jangan dianggap enteng ini. Ini saya awali dulu, jangan dianggap enteng. Karena ternyata dengan fisik yang lemah dan wajah yang tidak jelas ini ternyata bisa merubah manusia luar biasa. Orang bisa membunuh dengan uang. Orang bisa bercerai dengan uang. Orang bisa kawin dengan uang. Dan ternyata uang yang fisiknya lemah bisa membuat orang yang tadinya jabatan di atas jebret jadi hayang dihanap. Kunaon? Ku duit. Jadi Pak butuh teu artos. Lah katinggal beungeutna. Baru dituduh gitu. Nya kan bae da usah ge butuh sarua. Nya manusiawi we atuh Bu. Kenapa Pak? Karena ada orang yang ataupun ada sebagian yang berpikir begini, kalau orang banyak uang maka hidupnya itu senang. Betul. Betul, itu senang, tetapi belum tentu dia tenang. Itu aja. Beda saeutik. Prage es jeung teh. Orang senang tapi belum tentu tenang. Saya menjamin, Bu, lamun loba duit mah leres Bu, ningali naonnya cararaan. Ningali supermarket teh cararaan, Pak. Lamun teu boga duit supermarket hareupeun asa poek. Ari teu boga duit mah. Itu nggak bisa dibohongi. Kenapa? Karena kita mau umroh, mau haji, mau sedekah kan perlu ini. Tetapi jangan sampai ini menjadi alat sebuah komoditi yang membuat kita itu, kalau Anda mencari ketenangan bukan di sini. Kalau ingin mencari kesenangan betul ini. Betul, saya juga begitu. Saya sampai ditanya, Ustadz, ayeuna BBM naik, kumaha cenah rotibah ka Ustadz naraek teu? Alhamdulillah. Istiqomah. Ya, alhamdulillah teu naraek cenah. Ya alhamdulillah sakitu ge. Tapi saya coba berpikir positif. Kan baik rotibah teu naik ge, ngajina we dikurangan waktunya. Tergantung harga Pertalite dan Pertamax. Nya ieu mah heureuna bunya, padahal bukan karena itu sebetulnya. Tapi kan orang berpikirnya begitu. Ini uang ini Bu, lemah fisik, wajah tidak jelas tapi bisa merubah sesuatu. Nepikeun ka aya cili kadek ku artos teh. Padahal aya jadi boga hutang 50.000 teu mayar wae dan nafsu atuh pan nagih teh dipikeun ka dijewang ieuna jebret aya nu dipikeun ka dibunuh peragi 50.000 da lain ieuna atuh Bu nu pokona mah. Karena apa? Ada nilai apa di dalam uang itu? Bapak Ibu sakit dengan uang bisa dapat membeli obat, dapat membeli resep, tapi catat dengan uang yang banyak tidak mungkin ataupun tidak dapat membuat sembuh penyakit itu. Tak eta nu eueuh dina duit teh. Meuli ubar mah bisa aku duit, Pak. Meuli resep bisa aku duit. Tapi ketika kita minta sembuh tidak bisa dengan uang ini. Ternyata orang yang sudah berobat ratusan juta pun geus waktuna maot mah teu bisa manyangkeun umur. Anger we sakitu. Dan ternyata ada seorang bankir di Portugal. Dia memiliki bank di Portugal, hartanya sampai uangnya 170 triliun konon katanya. Dan ternyata dia menembakkan pistol yang dia beli seharga 300.000 euro. Lalu si pistol itu tidak pernah dia pakai, lalu dia pakaikan, simpan di kepalanya, jebret Bu, sampai dia tembakan ke kepalanya, keluar otaknya. Istrinya kaget. Kenapa suami saya bunuh diri? Padahal uangnya banyak. Uangnya banyak. Loba duit bunuh diri. Anu tara boga duit panjang umur. Ya. Kemudian ditemukan di bawah tulisan, di bawah apa? Di bawah bantal suaminya, disimpan dalam sebuah secari kertas dan kemudian itu ditutupi dengan sebuah amplop. Lalu di sana dirapet pakai lem. Lalu ternyata begitu dibuka oleh istrinya, ada 2 kalimat dari suaminya yang bunuh diri. Saya tidak bahagia dan saya tidak menemukan Tuhan dalam kehidupan saya. Itu kalimat yang pertama. Kalimat yang kedua, saya banyak uang tapi saya tidak punya kebutuhan hidup. 2 kalimat itu yang ada di seorang bankir yang bunuh diri pada waktu itu. Saya tidak bahagia karena saya tidak menemukan Tuhan dalam hidup saya. Dan saya tidak bahagia karena saya banyak uang tapi tidak punya kebutuhan. Duitna loba butuh deui naon abu, da geus sagala aya atuh. TV geus aya, mobil geus aya, geus sagala kabeuli. Jadi eueuh kabutuhan hirup jadi we teu bahagia.
Tah bedana jeung urang teh eta, ari batur mah loba duit teu boga pangabutuh, ari urang mah loba pangabutuh eueuh duitna. Mata bakal beda, naon banyak bakal panjang umur. Naon di mana panjang umur bisa ngalamun. Kade Pak, anu itu mah hese ngalamun, rek ngalamun deui naon da sagala aya teh. Justru ngalamun teh kusaha bisa sagala eueuh. Pan pangeunahna pagawean teh ngalamun, naon sababna? Eueuh tapi siga aya. Aduh, belum boga 2 miliar kan duitnya teh. Jeung eta teh sok ngeunah kana hate. Mata kalau mun rek ngalamun cing badag sakalian da eueuh duanana ge. Ibu bapak ngalamun 50.000 malila atuh eta mah. Setengah genep ngalamun jam genep ge beak. Sakalian jebret 2 miliar kan rada lila ngalamunna. Nah, da duanana gitu aya atuh. Jadi ternyata orang yang banyak uang tidak banyak kebutuhan itu ternyata dia tidak bahagia. Dan lebih bahagia orang yang dia tidak banyak atau banyak kebutuhan tapi duitna eueuh. Sakapeung urang sok lamun abdi boga tah ku abdi dibereskeun pasantren teh heuh pan keurtan boga ngomong kitu teh. Nya, ari geus aya duitna da teh da jual poek pasantren teh asa geus ararang geus we. Kenapa? Itulah bu manusia. Tah eta Pak. Jadi artinya memahami hidup itu tidak bisa. Ya, sampai ada seorang dokter ngobrol dengan saya. Begitu sudah ngisi, Ustadz, saya satu hari 40 pasien. Tapi abdi teh cenah ngarek bobo teh asa capek. Sabab isuk geus didaguan ku 40 pasien deui. Oh, eta. Abdi mayunan enjing teh cenah gegebegan we. Naon? Ah, isuk geus papanggih jeung pasien jeung nu garing. Jadi anjeunna mah unggal dinten papanggih teh jeung nu garing. Nya da dokter. Monya atuh ari dokter papangi jeung saya jeung nu gering atuhnya. Nah, sampai ngobrol dengan saya, Pak Ustadz, doain ya saya sehat katanya. Kadang saya menghadapi pasien itu capek. Cik urang teh geus keukeuh we hayang ngobrol. Kan bae cing teh Pak Haji. Nu penting mah urang cing ikhlas we. Nya cenah lamun teu ikhlas mah abdi ge capek cenah jadi dokter teh. Tuh eta teh dokter sarua. Cik urang mah cing anu bagja nya. Wah loba pasien loba duit, tapi anjeunna mayunan enjing gegebegan teh naon geus kabayang pasien ditaroskeun deui ka perawat buat besok udah berapa pasiennya udah 43 dok gebeg alah sia aing loba deui tuh gitu eta teh enteng lalamur eta teh nya makanya itu Bu saya maaf Pak kalau saya ceramah Bu satu hari ada 6 ada 5 dia teh sakapeung Pak majunan isuk teh berat eta teh aduh isuk ka dieu gitu nya lamun lain tugas dakwah mah da sigana geus capek jeung lamun aya jelema nu usad mah cali ku tong ka mamana sok ku abdi unggal poe ditedunan kabutuh hirupna da sigana eureun sim kuring atuh nya nang ieu teh masalahna teh eueuh nu kituna teh teh ni eueuh sugan aya nu nyarita ngarewas eueuh hiji acan. Artinya tidak bisa diukur dengan itu. Sekali lagi kesimpulannya, orang senang belum tentu tenang, tapi orang tenang ada kemungkinan dia akan menemukan kesenangan di akhir hidupnya. Nah, yang akan kita bahas itu adalah ini. Ya. Jadi filosofinya uang ini, Pak. Uang ini. Awas, Pak. Walaupun dia fisiknya lemah, walaupun wajahnya tidak jelas, tapi itu akan membuat orang senang. Begitu aja. Sebab non bisa diukur ku eta. Itu bisa diukur ku eta. Kemudian saya baca dalam sebuah kitab. Kitab ini membahas tentang kejiwaan manusia. Beliau memaparkan dengan bahasa-bahasa yang cukup mudah. Ada 5 faktor manusia hidupnya tidak senang. Jadi ending dia itu tidak senang. Ada orang yang dia itu tidak mendapatkan sesuatu yang dia itu enak begitunya. Jadi hirup teh ngapa teh rudet weh gitu. Ningali salaki teh asa hayang teurab wae. Ustaz abdi mun aya caroge jol gitu. Kunaon atuh ibu teh. Duh kasih abdi mun aya salaki jol hayang teurab we. Caroge abdi ngaleos jol damang we eta teh. Jadi ternyata kehadiran suami tidak membuat dia itu kemudian endingnya bagus. Tidak ada kehadiran istri juga sama Pak. Tidak semuanya seperti itu. Saurpun guru kapungkur nuju di pasantren masalah mah nu paling mineng jeung jelema nu papanggih unggal poe sakitu we. Jeung anu papanggih unggal poe teh saha keluarga.
Jeung batur mah, Bu, jeung batur mah urang sakali-kali masalah teh. Jeung anu di imah mah unggal poe. Ya, jeung unggal poe jeung nu di imah mah. Nah, jadi bagaimana agar hidup kita itu betul-betul indah, itu aja. Ya. Kita supaya tidak direbut keindahan dalam hidup kita. Yang pertama adalah apa? Orang yang hidupnya tidak indah adalah orang yang kehilangan cinta dalam hidupnya. Ya, naj'atul mahabah. Kalau cintanya hilang dalam dirinya, maka hidupnya tidak akan indah. Sabab naon, Bu? Sabab lamun aya cinta endah hirup, sakitu we. Pak, saya nanya ke ibu-ibu, indah nggak kita ngaji? Karena ada cinta ke ilmu, begitu aja. Dalam untuk aya cinta karena ilmu mah, moal endah moal. Nu aya pengajian teh capek karena awak. Tapi orang mah alhamdulillah karena ada cinta itu. Dengan adanya cinta orang semangat hidup, Pak. Sok ku cinta babunya. Nitah budak meuli minyak da hoream atuh. Sakitu dipaksa eta budak peragi mentas ieu, mentas naon? Mentas jalan da teu ngagugu budak atuh, Pak. Pang mesarkeun minyak jung cenah. Paragi ka ditu cenah. Era cenah. Geus bujang meuli minyak coba geura budak. Telepon ku ka bogohna Pak tik Ciwidey. Lagi apa? Ada di rumah katanya. Bisa enggak jemput Neng? Di mana? Di Ciwidey. Jurug Pak ka ditu mawa motor nginjem. Ka ditu init ka Ciwidey ku inungna eta beura meuli minyak kadinya. Da teu ngagugu. Kenapa? Kenapa dia langsung nyusul ka sana? Ada cinta. Lalawor aku bogoh mah. Tai koto kowe asa coklat sakitu ya tuh. Kenapa indah kan begitu. Jadi ieu teh coklat teh kotokeun bae lah pokona mah. Nu penting mah ada si cinta, begitu aja. Hararena atuh, Pak. Punten nyebunya ayeuna geus kapenak teh tos jadi rumah tangga da keur bobogohan mah tuh salaki sare calangap ge atuh da indah atuh. Calon caroge nya da ngagoler teh calangap teh semeuni endah kitu cenah. Ayeuna mah ibu sok resep mah. Begitu saya calangap tuh dikit tuh dengar. Tuh, naon sabab udah hilang, cintanya udah enggak ada. Cintanya udah enggak ada itu. Makanya saya menerangkan di mana-mana, memeh kawin mah mahabbah, tos nikah mah mawadah namina, Pak. Bukan mahabbah lagi, sudah mawadah. Karena sudah ada rasa apa? Sudah ada nilai ibadah. Ari memeh kawin mah mahabbah, nilai syahwat yang muncul. Mata rasana beda. Sok geura ibu, tungtun beda. Nungtun salaki jeung nungtun. Ya iya mah nyontohan gitu. Da barudak kan tingali anu can karawin, Pak. Siga nu ieu, siga nu baru ngah teh. Nya da syahwat atuh. Sok geus boga geus dieu, geus dikawin, da bakal beda deui nya kaulna ge. Boting dikepeskeun. Sabab naon? Da tos teu aya tuh, ya. Dan ini terbukti, ada sebuah keterangan, ada seorang sahabat namanya dia Hanzalah bin Amir. Dengan rasa cinta dia indah sekali hidupnya. Hanzalah bin Amir dia mencintai seorang perempuan namanya yaitu salah satu anak perempuan dari Abdullah bin Ubay. Jadi Abdullah bin Ubay ini orang munafik, Pak, tapi putra-putra nama piwarang iman ka nabi sakitu we. Ta eta Abdullah bin Ubay mah. Ari Abdullah bin Ubay nama munafik ngan putra nama sahabat, Pak. Kan aya Abdullah bin Ubay itu sahabat Nabi itu. Dan ternyata beliau mencintai seorang anak perempuan dari Abdullah namanya Jamilah. Tos katinggal ngaranna ge Jamilah. Berarti awewe teh geulis. Nya. Jamilah teh cantik, Bu. Tapi keun bae ngaranna Jamilah ge teu kudu ningali beungeut. Da ngaran mah teu kudu sesuai jeung aslina ge teu naon. Tapi ini udah asli. Jamilah ini perempuan cantik dan dia menginginkan perempuan itu. Ini luar biasa. Dia berpikir begini. Katanya, ya Allah, kalau aku dapat meminang dirinya, maka aku akan berjihad di jalanmu. Kalaupun harus meregang nyawaku. Karena aku menginginkan Jamilah menjadi istriku. Itu kekuatan cinta. Jamilah nama cicing weh, boating bogoheun boah henteu. Nya teu naon da ieu mah da berharapan karena ge. Ari harapan mah kudu aya. Oleh bapaknya, ayah ieu teh kurang teh dipikaresep kurang teh cek kurang teh. Sigana moal mungkin cenah.
Da ieu mah tingalisna beungeutna ge kieu teu sesuai jeung beungeut abdi, tak ulah wakak kitu teh Pak. Boating si istri nu geulis eta resepeun ka nu goreng. Akhirnya apa? Jamilah ataupun Hanzalah ini kemudian berbicara kepada Nabi. Ya Rasulullah, bolehkah engkau bertanya kepada Jamilah agar dia dapat menerima pinanganku? Nah, jadi ngangen Nabi, Pak. Lain teu percaya diri. Ngan biasana lamun disumpingan ku Rasul mah jalmi hese ngajawab. Tak eta bedana. Seperti ditanya ku ustad, teteh harese ngajawab eta teh. Akhirnya apa, Bu? Nabi datang dan Abdullah bin Ubay begini. Kalau engkau yang membawa Muhammad, aku izinkan adakku untuk ditikahi dengan siapapun. Begitu. Tetap. Jadi Abdullah bin Ubay mah nya ge munafik percaya ka Rasul mah sakitu Pak. Nya. Cacakan urang teh ieu teh urang teh tulen Islam teh. Nah aya masih keneh nu teu percaya ka Nabi atuh. Aya nu teu percaya keneh ka Nabi. Akhirnya disampaikan kepada Hanzalah. Ya Hanzalah, katanya Jamilah bin Abdullah katanya siap menerima pinanganmu. Lalu dia bergembira sekali dan akhirnya Pabasyarahu bin Nafas. Tuh, Pabasyarahu bin Nafas apa? Sel-sel dalam tubuhnya itu bergerak sangat cepat sekali dan itu sangat hebat. Dia yang tadinya muyung kelihatan Pak jadi seger sekali. Cek Nabi, "Sina kamu katanya seger sekali wajahmu." Karena aku mendengar tadi Jamilah menerima pinanganku. Cinta luar biasa Pak. Nu tadina ngagulawing jadi glowing ku cinta mah Bu. Leungit cinta tadina glowing jadi ngagulawing. Kenapa cinta ini luar biasa? Akhirnya Hanzalah menikah. Ditikahkanlah dia dengan Jamilah bin Abdullah. Di malam pertama ini Pak, persis ketika perang Uhud itu. Ini persis ketika akan jadi atukan, ketika akan perang Uhud itu. Hanzalah menikahi Jamilah dan pada saat itu malam pertama dia kemudian memperlakukan istrinya sesuai dengan aturan Allah. Istrinya berhubungan dengan dirinya. Jam 3 subuh ada pengumuman dari Umar bin Khattab dari Rasulullah, Sufyan menyerang kita. Cek Nabi teh siap diumumkan perang katanya. Kenapa? Sufyan sudah menunggu kita. Ini kan ini musuh Nabi pada waktu itu Bu, Sufyan itu. Akhirnya Hanzalah yang dia sudah berhubungan dengan istrinya di malam pertama itu dia bergegas. Dia kemudian lari, kemudian dia ataupun turun dari keranjangnya sampai kepada istrinya. Doakan aku agar aku meninggal dalam keadaan perang. Bojona neme sawengi disuunkeun doana, doakeun sanya supaya maut. Coba Pak. Aya moal nu kitu ayeuna. Neng, arek angkatnya doakeun ngaramat. Moal paling ge dibetot. Ulah arek ka mana cenah? Kerek sapeuting atuh cenah. Pan itu nuju honeymoon cenah ieu teh. Cicing cenah ulah ka mana? Apa isinya? Jamilah mengatakan, "Ikuti Nabi. Kalau engkau mencintai Nabi dibandingkan dengan aku." Itu jawaban Jamilah luar biasa. Kalau engkau mencintai Nabi dan Allah, ikuti Nabi dan aku akan meridokanmu. Beres. Hebat dia tinggal. Aya dongeng sahabat hebat dia ya. Ya. Sim kuring ngaos dina kitabna. Sing teh ieu moal kataekan ku urang mah ieu. Maleman tahun maleman panganten jol ngorejat. Urang mah geus menta cuti heula pan rek kawin teh. Nya, urang mah rek kawin teh pan minta cuti heula, minta cuti rada lila cenah tuh. Manyangan sapeuting gitu. Tuh dibere cuti 2 minggu teh. Nah, begitu pergi Pak, ini Bu, begitu dia pergi dan dia ikut perang Uhud itu. Bapak tahu Bu, Ibu, perang Uhud itu kan Muslim pada waktu itu kan kalah kan? Orang-orang Muslim. Dan maaf Bu, dengan rasa cinta yang hebat, ternyata di antara sahabat yang paling berani pada waktu itu cuman Hanzalah. Dibabat gabe Pak jalma kafir teh sampai ada kurang lebih katanya ratusan orang ataupun berapa puluh orang kafir dan musyrik itu ditebas oleh pedangnya. Naon margina numpak kuda kusabab dibahanan cinta ku bojona. Itu luar biasa.
Awas ini indah, ini hidup ini indah. Dia indah aja, bertemu dengan orang kafir itu indah, cipret Bu, sampai seperti itu. Akhirnya dia memegang Sofyan. Ketika mau dipenggal itu, lamun Sofyanna beres dipenggal, itu beres Pak. Itu kemenangan. Tapi apa yang terjadi? Kemudian Hanzalah diserbu oleh orang-orang kafir dari belakang. Set sampai dipanah dan dipenggal. Meninggallah Hanzalah pada waktu perang Uhud. Hadirin yang dimuliakan Allah, apa yang terjadi? Ini cerita sangat hebat. Begitu Hanzalah meninggal, dia kemudian syahid. Lalu kemudian Rasul melihat banyak syuhada-syuhada yang bergelimpangan pada waktu itu di Uhud. Karena apa? Kata Rasul, tong ngejat di dia sudah. Namun anjir ngejat, ini bakal diserang oleh mereka. Karena pada waktu itu tergiur dengan harta atau dengan gonimah. Para sahabat langsung ke bawah, akhirnya apa? Diserang dari atas. Dan pada waktu itu Hanzalah diantara yang meninggal, yang dia dipanah oleh orang musyrik. Sampai dalam riwayat kurang lebih ada 13 panah yang menancap di tubuhnya. 13 panah katanya. Cabutan. Toh saya beres Bu. Jalma musyrik, jalma kafir, dia pulang. Kemudian Rasul dengan para sahabat turun, lalu melihat bergelimpangan mayat-mayat pada waktu itu para sahabat. Dan ternyata Rasulullah melihat, para sahabat melihat ada satu badan yang dia itu ternyata Hanzalah. Hanzalah diangkat badannya Pak. Ternyata ibu, badan Hanzalah seperti sedang dimandikan oleh seseorang. Jadi tubuhnya berlumuran darah, tapi si darahnya itu mengalir seperti ada air dibulak-balik gitu. Dibulak-balik gitu. Kemudian para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, ini kenapa Hanzalah?" katanya. "Ini badannya seperti ada yang memandikan," katanya. Jadi diangkat gitu teh Bu, si ganu ngabalikeun ya Pak. Dan itu si darahnya mengalir ke sana. Itu bersih we awakna teh. Kemudian Rasul mengatakan, "Ra'aitu malakan yagsilul Hanzalata bainas sama'i wal ardi bimujnin mil fiddah." Rasul tidak melihat kecuali beliau dibimbing wahyu. Kata Rasulullah, "Aku melihat para malaikat sedang memandikan Hanzalah bainas samawati wal ar, di antara langit dan bumi, dan pada waktu itu memakai muz dari perak." Jadi wadah caina teh tina perak, ngaibakan Hanzalah. Malaikat cenah ti luar ti langit sareng ti bumi teh turun ngibakan Hanzalah. Para sahabat, "Oh gitu ya Rasulullah." "Iya, Hanzalah sedang dimandikan oleh malaikat." Bersih ya Pak, kan orang yang mati syahid itu kan langsung dikuburkan ya. Tapi Hanzalah mante aya nu ngibakan. Kalau bukan Nabi yang menerangkan, ini non logik Pak, ini non logik ini. Dan ini tidak akan diterima oleh akal sehat. Tapi karena Nabi yang menerangkan, para sahabat jadi percaya. Ra'aitu malakan yagsilu Hanzalata bainas samai wal ar bibujnin minal fiddah. Kata Nabi, aku melihat Hanzalah sedang dimandikan dia oleh malaikat, dan malaikat berbondong-bondong ingin memandikan dirinya. Lalu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau mendatangi istrinya Jamilah. Datang ke Jamilah, "Ya Jamilah," katanya, "aku melihat Hanzalah dimandikan oleh malaikat," katanya. "Ada apa dengan Hanzalah, dengan dirimu?" Kata Jamilah istrinya, dia mengatakan, "Ya Rasulullah, suamiku tadi pergi, dia sudah berhubungan dengan aku, tapi dia lupa mandi junub. Dia tidak sempat mandi junub karena mendengar seruan untuk berperang di jalanmu, maka dia sampai lupa padahal dia sudah berhubungan dengan aku." Tinggal hebat Pak, mani junubna diibakan ku malaikat nya. Sampai kata Rasulullah, "Pangian iya atuh senahnya." Kata Rasul, ini orang cintanya sudah dibalas oleh Allah. Jadi makanya dalam kitab-kitab fikih ini, sahabat ini terkenal dengan sebutan al-ghasil alal malaikat, yang dimandikan oleh malaikat, yaitu Hanzalah bin Amir. Karena rasa cinta hidupnya menjadi indah. Kartos ya.
Tah dugikeun ka kitu Pak. Kene urang mah tong tararik teuing nu eta bisi moal ka tepi. Bisi moal ka tepi Bu. Da ku sim kuring ge can kabayang ieu kumaha. Sampai dia melepaskan semua kehidupannya, istrinya ditinggalkan dan dia berpesan, doakan saya akan ataupun meninggal katanya. Kenapa? Dia beruntung dua. Satu, dia sudah menikmati perempuan yang terbaik di dunia dan dia sudah disiapkan bidadari nanti di surga karena dia menghadap Allah dalam keadaan bersih dan dibersihkan oleh malaikat. Taya Pak, anu surga dunia akhirat teh nu kieu gitu. Nya, surga na meunang, da meunang jamilah. Kan bae saeuting ge. Nya. Kan bae saeuting ge da puncakna atuh Bu. Puncak kebahagiaan kan di sana. Ngaranna ge malam pertama. Puncak kebahagiaan da kaditu mah geus beda deui Pak, lain malam pertama deui. Da katidu kaditu mah lain honeymoon atuh kaditu mah. Nya, tapi apa yang terjadi? Kata Rasulullah di depan para sahabat, la tujadu mukafaatan li abdi, ya. Kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau menyampaikan di depan para sahabat, lihat oleh kalian katanya, tidak akan ada balasan bagi seorang hamba yastaslimu apabila dia menyerahkan dirinya ma'akhidun syai'an fid dunya, yang oleh Allah dicabut kesenangan itu di dunia, tapi dia illa jannah, dibalas ku surga. Sakapeung urang Pak dicanak nikmatna dunia tapi dibalas ku Allah ku surga. Eta endah ngaran. Ngan urang sakapeung berat lamun anu dunia teh dicabut ku Allah, urang jauh protes ka Allah. Boa teuing kanikmatan dunia dicabut ku Allah teh rek diganti ku surga, tah eta. Kata Nabi, la tujadu mukafaatan li abdin li ayastaslimu katanya, yang tidak dia kecuali menyerahkan dirinya untuk Allah, maka Allah akan ganti dia dengan surga. Kartos Bu. Nya, berarti rek disodakokeun harta keun bae. Naon cing cinta we buat ting rek digantian ku surga. Ya. Buat ting rek digantian ku surga. Ieu mah rek sedekah teh ni. Sileungeun teh ni berat. Ngotok teh dikersakeun teh nu katewak teh anu leutik wae. Padahal duit teh di dieu teh bulho Pak ieu teh nu galade teh katewak teh anu eta deui da geus lihai atuh ieuna. Nya da minengen celing nu leutik jadi ieu teh geus lihai set teh kitu nya. Tah eta itu baru harta, belum lagi istri, belum lagi suami. Hiji waktu jalmi nu dipika cinta ku Allah teh ku urang teh bakal disana ku Allah, tapi kalem we buat ting rek digantian surga sakitu. Sok Pak kudu cenah Bu. Makanya ada hadis yang lain Bu. Man mata, barang siapa yang suaminya meninggal, wa zaujatuha radiyah, dan istrinya ridho dengan meninggalnya suami, falahul jannah, baginya surga. Beres. Matak lamun dikantunkeun ku pasangan mah cing ridho, ngarah diberes surga. Pak ridho lamun bojo ngantunkeun? Lan tuh. Mangga Ustaz sok mangga. Pilih bade bojo heula ti payun mangga abdi maksud. Ridho lillahi taala. Eta. Gua ridho suami kita meninggal. Lah, nya wayahna we. Lamun urang ngadengi pengumuman salaki batur maot eta teh hiji waktu mah salaki urang sakitu we. Mun urang ngupingkeun Pak pengumuman pamajika atau bojo anu sanes ngantunkeun eta teh hiji waktu mah bojo urang sakitu we. Naon sababna? Da bakal kaalaman. Matak ti dieu keneh kudu disiapkeun ridona teh. Ridona teh disiapkeun tos ari apa nya? Nya atuh dah ngaji unggal minggu mah nya teh siap. Hari Ibu eta teh Bu tinggal paling beratna teh eta. Cacakan salaki we digawe teu euih 2 minggu kadang teu ridho. Urang teh ni capek teh atuh pas ni iraha rek dibawa arek ngobrol ni asa eueuh waktu tuh eta teh neme ge bari euih deui komo lamun teu euih deui ya sok diajar sakitu simkuring nuju diajar ieu teh da sanes tos biasa nuju diajar sami Pak berat geuningan nya erek nu ya non hayang endah teh kitu. Jadi Ibu Bapak tanamkan rasa cinta indah hidup itu. Kalau kita sudah indah atau kalau kita sudah cinta pengajian, enak di mana wae ge. Kaditu kadege dibeberi atuh Pak. Nepikeun ka nikmat dina hate teh. Asa lebaran unggal minggu.
Ustad abdi mah asa lebaran papanggih jeung minggu teh naon? Abdi gudag-gudag pangaosan. Teu aya nu kitu. Bagja atuh Pak eta teh. Sok eta itu kunci yang pertama. Ibu bapak cintai. Tetapi jangan meminta dicintai oleh orang. Cintailah dulu yang lain. Engke ge nuturkeun. Nu capek mah urang hayang dipika cinta batur. Capek eta mah. Rata-rata Bu Jalmi, kenapa ya? Kenapa saya tidak mencintai saya? Atuh kan biasa we atuh. Urang we ka batur, engke ge batur nuturkeun ka urang. Model seuri Pak teu kudu nitah seuri ka batur. Urang we seuri heula ka batur, engke ge sareuri sakitu we atuh. Kenapa ya orang tidak tersenyum kepada saya padahal saya sudah tersenyum kepada dia? Kan bae atuh namanya sariweuh. Ya. Memaksa orang lain untuk tersenyum kepada Anda capek. Tersenyumlah Anda pada orang lain, maka itu akan menjadi vibrasi, dia pun akan tersenyum kepada kita. Da enteng hirup mah piheulaan we ka batur daripada orang ningali batur henteu ka urang da capek kana otak. Ya. Sakitu ya Bu. Ya. Sok tinggal ku ibu. Bapak layani, ibu layani sesuatu dengan yang baik. Nanti Allah pun akan melayani kita dengan baik. Eta nu kahiji. Ya, mudah-mudahan teu tamat 5 nya. Teu tamat mangke deui iraha deui. Ikeun we ngarah ngaji teh beres langsung. Ya. Yang kedua apa? Kenapa orang tidak indah? Karena dia salah fokus. Man lam yaskuril qalil yaskuril kasir. Jelema anu tara syukur anu leutik engke nu gede ge leungit. Kenapa? Karena dia terlalu fokus pada yang lain, malah endah hirupna. Ada seorang anak masuk masjid, Pak. Dia masuk masjid, si anak itu mau sholat, mau ikut pengajian. Lalu begitu dia masuk masjid, dia lihat di dalam masjid ada yang ngobrol, ada yang dia main HP, ada yang dia itu sedang bercengkrama, lalu ada orang yang dia itu sedang melakukan sesuatu. Lalu dia pulang ke ibunya. Bunda, katanya, Umi, aku nggak mau ke masjid lagi. Mau ke masjid deui cenah. Kenapa? Ternyata di dalam masjid banyak orang-orang yang dia itu begini. Aku nggak suka katanya. Kirain di dalam masjid itu orangnya semua sedang beribadah, berdoa. Ternyata ada orang begini, ada orang begini. Lalu si ibunya bilang begini. Ya Bunda, ya wahai anakku, engkau pegang gelas ini. Kau pegang gelas ini ya. Dan kau masukin air ke dalam gelas ini. Sampai sini. Lalu engkau pegang gelas ini. Kau keliling di masjid ya. Si anak itu nurut, Pak. Lalu dia bawa pegang gelas ini dan beliau si anak itu keliling di masjid. Terus nanti udah keliling, nanti kamu ke Umi lagi ya. Lalu dia pulang ke ibunya. Ya Umi katanya, aku sudah keliling. Lalu ibunya tanya, Dek, tadi di masjid ada yang ngobrol enggak? Lalu si adek itu menjawab, enggak tahu Umi, karena aku kan lagi merhatiin gelas ini supaya tidak tumpah. Mulai ini Pak ya. Lalu di dalam masjid tadi ada yang main HP enggak? Enggak tahu Umi, karena aku kan lagi pegang ini. Aku kan lagi fokus supaya ini tidak tumpah. Lalu di dalam masjid ada yang ngobrol enggak? Enggak tahu Umi, karena aku sedang fokus melihat gelas ini supaya tidak tumpah. Lalu ibunya mengatakan, itulah hidup. Jangan engkau berhenti untuk tidak ke masjid karena melihat orang lain. Anda fokuskan saja dengan diri Anda. Sabab nu mawa capek teh urang ningali batur sakitu we. Geuningan teu katingali nu main HP. Geuningan teu katingali nu ngobrol di masjid. Geuningan teu katingali bu anu keur ngalakukeun naon. Naon sababna? Da fokus pada dirinya sendiri. Tah ieu Pak anu teu endah teh urang ningali batur sakitu we. Anda selalu begitu. Padahal itu udah dijawab. Silakan. Sok urang we heula. Kan bae. Engke jalmi asin moal ngaji deui geuningan di masjid teh geuningan lolobana nu kitu. Nya da merhatikeun batur atuh. Geus urang we sorangan heula. Ya. La yakunu ardaun nas kullukum. Kalau Anda ingin melakukan kebaikan, lakukan kebaikan. Tong sagala kadenge. Naon sababna? Capek kana otak. Eta ustaz yang jeung kawin deui atuh kan bae jeung diomongkeun atuh. Kan bae da teu ngaganggu keluarga urang atunya. Da diomongkeun cek ustaz teh. Heuh sing hoream mah diomongkeun wae mah. Jadi tungtungna mah Pak eureun we.
Nah ibu atuh da jelema mah pi omongan atuh Pak, cerai diomongkeun, kawin diomongkeun, cing naon anu teu ngomong. Kartos teu moal enah moal hirup lamun urang terus sededengean mah tuh. Matak aya ustad alhamdulillah saya mah rumah tangga cenah. Muni alhamdulillah teh tara paseasna abdi mah ustad. Nah, mun da pun bojo torek abdi torek tuh. Naon da pasea ge moal kadenge atuh. Tuh matak kitu enah nih. Nu tarorek mah enah Pak pas rumah tangga ge, nu rumah tangga ge dan teu kadararenge. Ya, begitu. Paham ya Uyah? Paham nih Pak ya? Pahami dulu ini. Ngarahirup urang endah ieu teh. Ieu teh arena teh merhatikeun batur. Jeung urang ngagugu caritaan batur sakitu we. Ah urang mah Pak jalan we ari bener mah. Keun bae ngararomong gedang ge capeun atuh. Ya, jeung teu puguh-puguh jeung milu ngewa di urang teh. Bari teu aya hubungan jeung urang gede jauh milu ngewa we. Ah sia mah. Juk kitu geulah. Yeuna teh jauh bengok di kitu. Untung balik deui. Ya. Nah, ada yang konsultasi kepada saya. Dia kemudian bisnis hampir 2 miliar dia bangkrut Pak. Ditipu orang. 2 miliar katanya. Ngobrol aja jeung Ustaz abdi cenah. 2 miliar ditipu teuwih jeung modal-modalna cenah. Abdi boro-boro bati cenah pun bojo paling geus nulis na ieu hayang ieu eueuh kabehanana. Ayeuna bojo kumaha cenah. Mun rada hulang-hulang we cenah. Saya sudah tidak punya apa-apa Ustaz dan saya tidak semangat hidup. Saya dulu belajar ya. Kata guru saya begini, lamun jelema loba masalah, bere kertas kosong. Nah begitu. Akhirnya saya kasih kertas kosong. Saya suruh dia bikin garis di tengah. Sebelah kiri tulis yang sudah hilang, sebelah kanan tulis yang masih ada. Akhirnya apa? Sok Pak iya. Bapak leres geus teu bogana naon? Muhun Ustad. Abdi tos seep sagala ieu teh cenah. Ditipu batur, abdi teh asa teu sumanget hirup teh cenah. Lamun bisa mah abdi teh maot we ayeuna cenah. Dugikeun ka kitu, Pak. Kenapa? Karena emang berat mungkin bagi dirinya. Akhirnya apa? Dia tulis, saya tulis. Coba Bapak, betulkah semua sudah habis dan Bapak tidak punya apa-apa? Leres Ustad, abdi tos teu gadeuna naon pisan. Saya tanya, istri masih ada? Istri Bapak masih ada? Ayah pun bojo masih tulis eta di dinya aya keneh gini kan. Akhirnya ditulis eta istri aya keneh. Malahan pun bojo masih ka abdi teh support cenah abdi nuju terpuruk teh. Ku pun bojo masih di nang tulis di dinya nyebutkeun eueuh sagala eta geuningan bojo aya keneh. Akhirnya udah Pak, ada lagi enggak? Enggak ada Ustaz, cuman istri saya yang masih ada. Budak aya. Aya 3 eta aya geuningan. 3 budak aya, 3 anak tulis bunya budak aya keneh sing teh tos Pak daya deui saep sadayana atos Ustaz cenah mumpun bojo we jeung cenah pun anak nu sanes teu aya Pak leres na Ustaz tos teu aya cobi ari Bapak ayeuna linggih di mana mun di rorompok cenah eta aya imah gitu kan tulis Bu imah masih ada atos Pak daya deui teu aya Ustaz abdi kan gaduh bojo we cenah pun anak jeung imah ari Bapak ka dieu kana naon mun nyanak mobil na hiji-hijina eta aya geuning atuh sing teh tulis dinya aing geus aya 8 da punya ieu geus aya 8 ditulis cobi sing teh ari Bapak waos saep teu aya keneh eta aya Ibu ditulis Pak aya 28 coba Bapak lihat apa yang tidak ada ningali ka belah kensa kosong Ustaz geuningan abdi teh cenah sagala aya geuningan nah nu teu aya na mana cenah karena Anda terlalu fokus kepada ini. Eta gini aya keneh. Nang urang sok ka dieu. Sigana teh lamun leungit nu ieu teh eueuh nu ieu teh. Karena ibu bapak terlalu fokus ke sini. Orang tidak akan indah kalau hidup begitu. Enggak akan indah itu. Tapi we nu aya keneh naon? Yang ujung, cenah. Kalau tidak ada kamu, hidup saya tidak berarti. Coba geura eta Pak aki-aki geura. Aki-aki 7 hiji jo naik kana tower rek bunuh diri abah bade naon bunuh diri cenah aku tidak berharga katanya kenapa pacar saya ataupun memutuskan saya jadi diputuskan ku kabogohna naik kana tower Pak geus naik di luhur ningali ka handap jangkung geuning turun deui we nah ari abah atuh sing teh mikir heula rek bunuh diri teh tungtungna turun teh jadi mikir heula rek bunuh diri teh jeung naik kana tower tah jadi Bapak punten Pak sebetulnya kita ini
Kamata ketahuan Nabi, man lam yashkuril qalil lam yashkuril kasir. Lamun jalmi tara syukuran anu leutik anu gede leungit. Itulah leungit teh eta sebetulna nya. Urang mah syukuri we. Loba nungtut capek Pak, capek loba nungtut Allah mah. Toh sae nu ieu. Aya keneh waktu ngaji, penat jeung caroge, penat jeung bojo aya keneh Pak. Tuang nikmat keneh, beres pangajian tinggal nu ngabubur nasi koneng, anu ngaleupeut kupat. Nah, ada rasup keneh atuh. Urang teh bari naon deui atuh ieu teh. Nu sim kuring teu kaharti Pak, anu demo BBM. Memeh demo teh meuli bensin. Pan ieu rek ngademo supaya BBM naik. Dan rek demo teh meuli bensin. Nya. Atuh udah gampil apa Pak? Gampil atuh demo mah. Areureun tong meuli bensin geura sok. Engke ge eureun sorangan mah diturunkeun atuh Pak. Da eueuh nu meuli. Ieu mah geura ongko we. Ongko hayang nurunkeun tapi dibareuli wae atuh. Nya moal turun-turun nepikeun ka iraha ge. Ngadon leuwih ngagelak geura di pom bensin. Deung anu ngagelak anu milu ngantri teh anu rek demo di. Yang bade kamarana bade demo naon bade nurunkeun bensin eta geuning meuli bensin mun cenah supados tepi ka ditu gitu. Dah geus moal didenge moal sakitu we geus moal didenge moal ieu teh lain boga penyakit gangguan telinga lain. Geus capek ngadengekeunna ge sakitu mata urang mah ahkeun cing aya rezekina we sakitu sacapek-capek aslina Bu nya. Da geus moal didenge sakitu we. Nu jojorowokan we geus didenge komo urang nu cicing. Nya. Ini are-are we gini kan. Segitu cing jororowoknya unggal poe kitu marana ngadon tararuang we narari mah. Nya. Matak emut keneh. Lamun di jalan macet terus aya nu ngalaksonan di hareup urang mawa mobil jeung motor keun bete kudu milu ngalaksonan da geus kawakilan ku nu hareup. Sabab lamun kabeh ngelaksonan angre moal maju ngadon gandeng nya keun kudu hareup atos lah sakitu. Tos sakitu Pak hoyong enah hirup fokus pada diri jangan fokus pada orang lain nya jalan we punya aya nu ngomongkeun batur ngaji jalan we keun bae dia pe omongkeun we. Ini cenah teh hajat hareupeun imah ngaganggu tatangga cenah heug di gedung atuh cenah pindah ka gedung da diomongkeun Pak geus di gedung teh olo-olos nah yang di gedung padahal cenah di hareupeun imah we cenah da moal naon apan tadi geus hareupeun imah atuh di gedung salah di hareupeun imah salah tungtungna teu hararajat kaloler duanana Pak geus ulah hajat cenah naon diomongkeun wae atuh tatangga teh atuh heug hajat saeuteuk mah. Kau rek nuturkeun kitu da capek atuh ya. Enggak indah itu hidup. Dan ini cerita Luqman bin Hakim. Beliau bawa anaknya, "Dek," katanya, "ya bunayya, wahai anakku, ingin tahu enggak hidup manusia?" "Oh iya." "Gimana katanya gimana? Ayah, engkau akan tahu gimana manusia." Akhirnya dia bawa kuda kecil Bu, keledai. Dia bawa keledai, lalu kata Luqman bin Hakim, "Kamu naik ya. Kamu naik ke atas kuda itu." Naik we budak teh. Begitu ngaliwat hareupeun kampung, orang-orang ngomong, "Eta budak teu sopan." Cing atunya budak mah heug nungtun bapa nu naik teh. Ieu mah bapa dititah nungtun. "Pak, ieu cenah ngaromongkeun wae cenah ujang era cenah naik. Bapa nu naik ah." Naik ke bapana. Luqman bin Hakim naik kepada kuda yang kecil itu. Begitu dia lewat kampung, orang-orang ngomong lagi, "Eta bapaknya karoohan." Pan eta teh kuda teh keur budak atunya. Deuh dipake ku bapana atunya. Neueuh istilah meni karoohan. Pak tinggal ribuan cenah nyari di los kene. Gak ujang kumaha, ada ujang naik salah. Bapak naik salah. Naik dua nana. Kagok si diomongkeun ku batur. Akhirnya naik dua-duanya. Begitu dua-duanya naik, lalu lewat pada suatu pasar. Orang-orang ngomong begini, "Eta kuda leutik, kuda kuduaan." Pada teh kuda teh geus sorangan cing atunya atuh cenah teu karunya-karunyaeun ka kuda. Pan tadi teh geus sorangan atuh ieu teh. Akhirna budak teh, "Pah turun cenah. Capek kieu cenah. Nu serba salah cenah." Heuh sok cobaan. Turun dua nana teh tungtungna ditungtun kuda teh kuduaan. Lewatlah pada suatu kampung. Lalu orang mubajir atuh cenah Luqman.
Pana teh kuda teh tumpakan nder dituntun kuduaan cenah. Teh garaduh otak kitu. Budak teh tuntunan ke, "Pak capek," cek Lukman teh. "Tah Ujang, hirup teh kitu. Mun ngagugu caritaan batur sok capek kana awak jeung kana otak. Lempeng we, lamun tadi hidup mah cicing we di dinya keun bae dangke ge capeun ngomongkeunana." Nya. Bakal kitu engke ge. Sok Bu sakitu we, hayong ieu mah hayong awet muda. Tong loba dedengean. Sabaraha mahasiswa 72 siga 27. Nah, tara didenge usah abdi. Tara didenge cenah batur nyaritakeun mama, matak mama kieu cenah teh seger keneh nya. Da urang mah sok sakapeung sagala didenge jadi we capek. Jadi we teu endah hirup teh. Sabab naon? Punten Bu, sakapeung urang ngobrol 2000 kalimat, batur mah ngobrolkeun urang 8000 kalimat sakitu we. Loba keneh nu ngobrolkeun urang daripada urang ngobrol jeung salaki. Yang salaki mah ngobrol kali-kali, batur ngobrolkeun urang mah loba sakitu we. Di sim kuring ge teh loba nu ngobrolkeun di teh lalawara. Tapi teu lempeng we. Tara didenge, keur mah teu kadenge. Ya. Sok tah sakitulah. Nomor 2 ieu teh ya. 3 deui ieu teh Pak. Tamatkeun tuh. Lan? Terus satengah salapan. Apaan tadi? Ulah langkung ti sajam. Nya. Sok atuh hiji deui. Ya. Nomor 3 atuh hiji deui nya Pak. Ngerapan teu panasaran. Cek nomor itu. Mun atuh nomor 4 teh sakalian. Nah. Yang ketiga. Ya. Yang ketiga, Allah menciptakan kita bukan untuk sempurna, tapi untuk berharga pada orang lain. Kalau Anda ingin sempurna, capek. Kalau kita mencari pasangan yang sempurna, nggak akan ada. Nu aya capek. Bapak mencari istri yang ideal dan sempurna, moal aya moal. Nu aya capek we rek nang. Neng, teu acan nikah wae, teu acan cenah. Nah, ieu Ustad abdi gaduh ciri aya. Tah ieu abdi mah gaduh kriteria 18 ciri suami yang ideal. Ditingali teh aya neng teu ararayasna. Nu aya ieu, nu ieu teu aya. Nu ieu nomor ieu aya, nu nomor ieu heuh moal aya atuh ari neng. Rek milarian nu kumaha atuh. Nya ieu mah bade usaha we Ustad, mudah-mudahan we cenah aya tinu 18 eta sok nepikeun kahuisan ge moal meunang moal. Engke neng beak waktu neangan lalaki nu ideal. Tos we cek Nabi ge lamun aya nu bageur jeung nyaah kawin heula. Kumaha engke? Abdi mah usah cenah hoyong anu ngajepret cenah ieu teh tah. Jadi anu turunan ieu cenah urang kos turunan urang Arab jadi ngajepret. Sok neangan lalaki nu ngajalal pret. Lalawora da hese banyak. Sok. Da lalaki mah hese. Mata nu aya we. Tak Bu, milarian we yang penting berharga. Begitu aja. Allah menciptakan Anda untuk berharga bagi orang lain, bukan untuk menyempurna atau sempurna di hadapan orang lain, bukan. Kayak urang endingnya nggak akan senang, nggak akan indah itu kan. Si muring mah ngawe Pak. Badai Bapak Ibu nampi teu sampurna ge sawios. Kenapa? Karena bagi saya sudah menyampaikan ini mudah-mudahan berharga. Masalah jalmi. Nah, cenah usah teh ceramah teh kitu, nya kan bae atuh. Ya, karena saya tidak sempurna. Ya, tidak sempurna. Sampai maaf ya, ada yang begini. Ustadz dengar ayat Ustadz itu mesti diterangkan. Ayat sekian, nomor sekian, halaman sekian. Heuh ari teu bisa. Rek dipaksakeun atuh. Ya. Ibu nanti ada sekian, halaman sekian, nanti di ataupun di jajaran yang ketiga, sok tingali. Begitu tingali, gini Ustadz eueuh, da asa kainget. Atuh da itu mah geus boating nu ieu mah geus kakuasai, ari nu ieu mah boating encan, masing-masing we. Nu penting kan saling menghargai kan. Bukan ingin saling menyempurna kan. Ya. Jadi dia mah geus apal atuh Pak, begitu diucapkeun poho deui hadis teh. Aya kitu atunya. Komo ningali ibu-ibu marelong kieu jo laleungitan teh. Laleungitan eta teh nya. Ya, jadi itu. Jadi jangan saling sempurna, jangan saling sempurna. Cari dia berharga enggak? Ya,
Ibu kalau ingin sempurna nggak akan bisa. Ibu di hadapan suami berharga nggak? Punya nilai nggak? Bapak juga sama. Kan bae aya kakurangan ge. Awewe mah pas sapoe 3 kali mandi teh. Lalaki mah 3 poe sakali. Kan beda saeutik atuh eta. Nya beda saeutik. Kan calana teh lalaki mah 3 poe kerek ganti. Pan ibu-ibu mah tuh basa dinten 3 kali gentos calana atuh. Nah, apan saling melengkapi. Ya, dah capek atuh. Lamun hayang sarua mah. Capeknya seuh. Urang mah nya panya ka pamajikan. Mata 3 poe kerek diganti. Patu gentos unggal poe nyaah cenah. Ngarah bunda teh lo bating nyuci sakitu. Tah eta Bu. Punten Pak. Bu, nyeri keneh ngalahirkeun atau disunatan? Pak, ari Bapak nyeri disunatan nyeri ngalahirkeun. Ha kumaha nanya we? Mun nanya ka ibu-ibunya. Bu nyeri disunatan nyeri ngalahirkeun. Ngalahirkeun su Pak. Tuh ka Bapak nyeri disunatan ngalahirkeun. Sunatan. Lalu saya tampung itu dan ternyata saya menyimpulkan ternyata melahirkan itu enak dan disunatan teh ternyata nyeri. Dari mana Ustad? Buktina lalaki anu geus disunatan mung 2 kali sakitu we. Tapi ibu-ibu mah aya anu yang sabaraha kali babar nya geus orok 8 ge orok-orokan deui pas gitu berarti ngeunah ngajuru teh. Disunatan mah alim banyak olah lawor 3 kali beak atuh. Jadi saya menyimpulkan nyeri disunatan mah mung deui sakali-kali deui. Mata cing nyarah ka salaki teh. Tah eta. Ya, jadi itu. Alhamdulillah. Ya Ibu, jadi itu Pak. Jadi apa? Jangan yang sempurna jangan. Ya, udah kita ada harganya lah yang penting berharga gitu ya. Alhamdulillah. Asa kedik we tinggal. Da cai mah. Teu kudu sagalon. Nu penting mah eusi gelas we pinu. Keur naon mikiran sagalon atuh. Naon urang boga sagalon ge anu dileut mah langsung sagalon. Sakieu. Tapi ini akan berharga ya. Makanya begini, terakhir nih. Sok aya warung aya tulisan ngamen gratis. Pengamen kerek-kerek calangap. Maca eta dijadi ngaleos. Kerek-kerek gratis ya moal dibayar sih. Karunya eta geus calangap. Ku sabab aya tulisan eta siga nu enteng Pak ya teh. Siga nu enteng. Ku sim kuring ditaros. Mang, lamun aya warung atawa naon we aya tulisan ngamen gratis kumaha? Pak cenah. Lamun sim kuring bade males dah yang ngadoakeun bangkrut cenah. Padahal da abdi ge teu menta gede cenah. Jeung abdi ge cenah da tara tamat nyanyi teh. Dah nu ngamen atuh kerek bereh jo balik we. Jeung tara tamat naon sababna? Da manehna ge teu apal eta teh lagu teh. Tapi sakapeung urang teu ngaragab perasaan itu. Ya. Matak anu ngaji mantong cabut deui we. Naon? Keun bae, da moal mere ge itu ge moal maksa. Lamun urang mere da moal gede moal da 500 ge balikeun kan. Tapi awas Bu, bisi didoakeun goreng ku itu. Aya tulisan eta teh. Tah ieu berharga teh nu kieu. Atuh udah capek meninggalin nu ngamen ka dieu keun bae antep we da barokah rezekina ge atuh nang keur urang barokah minimal itu jalmi teu ngadoakeun goreng cak kitu mulih ti deui joli carabutan era cenah bapak bieu ku Ustad Ucu cenah nah emang kitu atuh nya lasin geuring masuk aya lamun aya nu ngamen dibukakeun we ieu teh jandela teh panto teh naon bisi pajarkeun eueuh jelema bisi aya pikiran rek naon bisi aya pikiran manehna erek mau basa saha ieu cenah bukakeun we pantona aya jelema di jero manehna ge da moal lilam tah eta hirup teh Bu hirup teh nu kararieu we Pak ieu teh arah renteng ieu tapi itu bakal jadi barokah ka urangna teh ya tulisan dina ieu teh jangan buang sampah di sini. Nu maca teh.
Kamana atunya nggak mau ya? Ya, norek ngalungkeun sampah, jauh mikir kamana sebenarnya. Cana naon urang geus ngahesekeun jelema. Komo aya nu kieu. Yang buang sampah di sini. Wah, make di aranan jeung satona. Nu yang buang sampah di sini monyet. Urang teh jawab, alah sia urang. Di ngadoakeun jadi monyet cenah. Jol kitu we, da si hate da tuh Pak jol teu merean we. Tapi kalau begini, terima kasih Anda tidak buang sampah di sini. Jelema teh ngaleosna ge ngeunah. Ngeunah ngaleosna ge. Naon sababna? Geus dihargaan perasaanana ku kalimat urang. Jadi kata-kata itu akan menghargai orang. Dan terkadang kata-kata tidak menghargai orang. Dan orang merasa tidak berharga karena seringkali muncul dari mulut kita kata-kata yang tidak menghargai. Jadi babang jalmi teh hoream papanggih jeung urang. Ah mung papanggih jeung si ibu eta manang sok cing calaletu. Ada kemungkinan kalimat kita tidak berharga di hadapan mereka. Begitu Pak. Tah hirup teh eta supaya endah berikan penghargaan. Kesimpulan saya, Ustad pinter lamun teu aya jamaah mah moal jalan elmuna. Nya ge gelar ustad ngaberebet tapi teu aya jamaahan mah moal bisa keluar elmuna Pak. Makanya saya menghargai jamaah karena tanpa jamaah ilmu saya tidak akan bermanfaat. Ibu bapak pun hargai seorang mubalik karena tanpa ilmu dari mereka kita pun tidak akan ada perubahan. Inilah yang disebut saling menghargai. Makanya hari ini saya menghargai ibu bapak karena mungkin akan ada yang mau kegiatan kemana-mana. Bisi aya nu tos luak liuk jam 8 boga acara sok matak tong lila teuing dihargaan ku sim kuring. Nya tah sakitu we heula lah. Ke insyaallah dua deui ke urang terangkeun di sanes waktosnya tepang deui dina kesempatan sana. Mangga ibu bapak cing sarehat sadayana nya panjang iswa cing digarageng milik cing digampilkeun rezekina murang kalina soleh-soleha. Sakitu anu tiasa kapihatur hapunten anu kasuhun wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.